Si Badog harita narajang jeung narajang dibae ka Wandari. Wandari terus-terusan harita ngagunakeun pedangna nyabetan kana badan si Badog. Tapi tetelah harita ngablentrang jeung ngablentrang dibae lantaran dibendung ku bedogna si Badog. Rekatak si Badog harita ngagunakeun jurus konton geni mangrupakan jurus pinunjulna. Eta kakuatan disalurkeun harita kana leungeun katuhuna. Memang hebat eta jurus konton geni. Sok hiuk, blentrang, blentrang. Harita pedangna Wandari katempo songhek. Jika nama pohang eta pedang teh. Lantaran kekuatan si Ogin memang hebat. Kekuatan si Badog memang hebat. Hebat pisan eta kekuatan ngajadikeun pedangna Wandari teh rompang atawa ompong. Sor maju deh nyai. Lantaran eta pedang sakedeung dieu bakal potong. Mun pedang geus potong maka sirahnya ge bakal potong. Wandari harita menikeun ka geuneuk. Dua pipina katambah geus capek di mah teh lompat beuki euceuy we harita. Rakatek Wandari ngagunakeun jurus pedang sewu geni mangrupakeun jurus pinunjulna. Malahan mah teu asa-asa ngagunakeun ilmu pamungkasna. Sawuk karasa sameran eta pedang ku si Badog. Numatak si Badog oge harita ngagunakeun ilmu pinunjulna. Nyatana ilmu kunton geni tahapna tahap pamungkas ngageter dengan katujung kencana. Kardun yang si Darman ngan saukurna tepi teu kaanggangan manehanana mung pepilueun. Lantaran bisa nyarekan si Badog teh tadi ge geus nyarekan kenuduaan lantaran teu taat can aya ge parentah geus narajang manten. Wandari bebeakan sok senajan kudu paragat nyawana teu naon asalkeun henteu kawin kasih kacung jeung diemung kudu digadabah ku jalma jahat seperti si Badog Kardun jeung si Darman. Teuing ari si kacung mah hayang ngawin. Ari si Badog Kardun jeung si Darman mah boa-boa manehna mung ari ngawin mah tapi hayang ngagadabah. Sakualna kitu Wandari teh ngajaga diri, ngabila diri, sangkan manehna teh teu ragrag ka jalma jahat. Jeung di Wandari sasambat dina jero hatena sangkan jaga sarung dulungan ka dirina. Cerirat harita Wandari langsung ngarajang eta pedang teu ngablesat kana dada si Badog. Si Badog nyingcat saeutik keplos penerajang harita ngeplos. Dina kayan kitu eta pedang teu ngaliwatan ka gigireun belah kencana si Badog. Teu asa-asa harita eta pedang teh dikadekeun. Teu asa-asa manehna teh ngadek eta pedang ku bedogna. Hiuk blentrang. Terpluk. Eta pedang teh harita ngageter. Pigelang leungeun ka tu Wandari harita langsung singsireumeun ragrag eta pedang teh kana taneuh. Sat. Bedog si Badog harita sat antal kana beheungna Wandari. Wandari teu sieun teu sing sok sanajan diparagatkeun harita ge teu nanaon. Anu penting mah henteu kawin jeung embung digadabah ku si Badog Kardun jeung si Darman. Mun anjeun memang hayang maehan kula teu nanaon sok paehan. Ayo paehan tong asa-asa. Leuwih hade paeh dibandingkeun kudu kawin kasih kacung mah. Sok paehan. Babari maehan nyai mah babari. Teu kudu ku bedog, kuleungeun oge bakal paeh. Tapi samemeh paeh, nyai kudu ngarasaan heula dipeluk ku akang. Sat. Harita si Badog ngalakukeun gerakan manehna notok jalan darahna Wandari. Sat tak. Langsung Wandari teh nangtung jiga arca pogu wae pikeun si Badog mah ka cidabungahna. Rezeki nomplok euy, sameme dipasrahkeun ka si kacung, ku urang heula Kardun Darman. Maka urang bakal bisa menikmati nu pertama kalina. Si Kardun Darman haritanya dengan seuri tetela si Badog teh geuningan niat teh sarua seperti si kacung. Jahat, bejat, aya ngancurkeun kahormatan para wanoja termasuk Wandari nu aya di hareupeun si Badog. Wandari cumerit harita hatena sasambat ka jaga sarung sasambat teu kebah komprang ka inungna jeung ka sakur-sakur jalma anu wauh anu dipikaresepku manehanana
anu bageran anu aya ti golongan bodas. Si Badog harita lempang ngadeukeutan ka Wandari. Terus bibirna teh monyong-monyong bae maksud harita dek nyium ka Wandari. Tapi teu tempat anu anggang harita ngapelesat ngabiur aya batu leutik menikeun kata reik pisan. Karasana ku si Badog mah biasa bae lantaran teu fokus bari jeung meuremkeun dua padona. Ari ku si Kardu jeung si Darma mah karasa harita anu ngabelesat ka dinya, malahan matana gelapis anu dipentangkeun ku eta jalma teh kawilang tanah gelapis anu rosa. Tapi da geus telat lantaran eta batu leutik teh ngabelesat antuk nama harita. Sia teh yuk bletak. Sanu mah bet anjing. Si Badog juga anu siwah wae manehna teh reuwas jiganana teh. Reuwas pisan lantaran si keneh kabeunangan pipina teh ku hiji batu. Eta batu teh leutik tapi karasana panas kana pipina. Anjing. Kardu Darman. Ya jalma saja nu pipilun ka urang euy. Alah, nyeri, pipi aing nyeri. Pipi aing nyeri dulu coba. Ngali dulu. Dulu. Nu matak ari boga kahayang teh bebarangan tukang. Yo mah dolo tingali dolo. Naon da teh? Ngomong teu balelol. Aya jalma sejen memang aya jalma sejen Kang anu merhatikeun Kakang. Jiga nama jalmana sakti, wayahna wae kudu sangareupan. Si Badog luakli ka itu ka dieu ngitenan di eta patempatan tangtuna bae di eta tempat teh aya jalma sejen anu nyaksian kana tingkah laku jeung paripolahna maranehanana. Si Badog harita nyeri-nyeri ge ditahan lantaran manehanana teh jawara piraku jawara eleh ku hiji batu anu ngabletakan pipina. Lematak manehana teh tagen sok padahal mah nyerina itu teh kabina-bina. Eta batu teh untung we teu tembus tah kana pipina si Badog cacakan lamun ngagunakeun tanah kelapis nu rosa pisan mah jigana bakal bisa nembus kana kulit pipina si Badog. Si Badog ngagunakeun ilmu penemuna jampe pamakena manggil-manggil jalma anu geus maledog ka dirina. Wei, cari anjeun sabenerna. Oh ka dieu tembongkeun wujud, tembongkeun diri anjeun mun teh mah hebat, mun teh mah sakti mandraguna. Montong jumput sia lain satria, ayo ka dieu. Yo buru. Si Badog terus-terusan harita cemarita ditujukeun ka jalma anu nulungan ka Wandari. Telilah harita. Nanaonan ide lur kelakeun ka maksa mirusakeun omongan geuningan dulur mah. Eta Wandari teh tong dikitu-kitu atuh lur. Mun bogoh mah lain kitu carana. Dimakalahkeun ka dipaksa, rek digadabah kahormatanana, dikalahkeun ka. Aya ku aya we maraneh mah. Rek ngancurkeun masa depan Wandari. Sakuduna manulungan sangkan masa depanna teh cerah. Secerah langit ayeuna, secerah matahari ayeuna, karasa menikeun ka panas moreret. Si Badog Kardu jeung si Darman harita luak lieu niangan eta sora. Lantaran eta sora teh gonta-ganti kadang mah aya di kalere di kideun we tanying di kulon. Pinter pisan eta jalma teh nyumputkeun sorana. Pipindahan eta sora teh. Sia saha? Sebutin ngaran. Mun wani datang ka dieu. Urang tarung izin we sen jeung dewe. Aduh. Culang cireung ka itu ka dia dulur mah geuningan. Da kuring mah teh tadi ge dia tuh dulur. Eta jalma harita. Oyakeun hiji tangkal, teh lah geuninganna. Eta jalma teh cicing dina tangkal kaya nu deukeut eta patempatan. Tita tadi ge jigana teh cicing didinya, tapi si Badog Kardu jeung si Darman teu sadareun yen didinya teh aya nu nyaksian. Tetela para kaum dangu anu aya di dinya teh gandinganan anu nulungan ka Wandari teh si Jaka Sarung. Si Badog Kardu jeung si Darman harita rareuwaseun lantaran di dinya teh geus aya Jaka Sarung. Ucang angge bae manehana teh dina hiji dahan tangkal kai.
Tong ruas teh sing atuh lur. Sok lah santri nu nangtang teh ka kula bakal diladenan. Sileung kalayang cudalit salik. Hari itu Jaka Sarung loncatna bangun hampang balahan makopro sagala di Jomantara langsung pajunangtung di hadapan si Baduk Kardun yang si Darman. Mentang melohok itu atuh lur sekomo atuh kalakan hak coy hok cai mah ulah nebikeun ka hok cai atuh. Jaka Sarung ada tengah gunakan ilmu anu kacida gancang nah kecepatan gerakannya teh cepat pisan nyaho harita wan dari geus bebas tina totokan si Badog malahan mah harita geus pancu nangtung deui da anggang tinu tadi wan dari kacida bungahna langsung ngerangkul ke Jaka Sarung lantaran eta pisan anu dipiharapna aya anu nulungan ka dirina jeung dina nulungan teh jalema anu dipika cintana langsung ngerangkul puguh Badog Kardun yang si Darman harita merikeun kahayangan dipeluk atau digabrugu anu gelis. Aduh, ieu mah rezeki ditangkep ku nu gelis. Marane hayangnya si Badog Kardun yang si Darman hayangan dipeluk ku nu gelis. Leuwih hade maraneh mah silih tangkep sok atuh kadinya silih tangkep Badog nangkep ka si Kardun Darman nangkep kana tangkal kai. Pogoh bae amarahna si Badog Kardun yang si Darman teh geus teu bisa diwadahan deui langsung hari tarik narajang malahan mah Kardun yang si Darman langsung mesot kana Badogna kurilap duana harita mesat Badogna naik narajang ka Jaka Sarung. Jaka Sarung anteku santai pisan manehana nama endeg enteruak riuk sieun ku si Badog Kardun si Darman. Ada penerjang dewek sia. Hiat. Cerilat. Tiluanana langsung narajang. Merikeun ka wak hiuk eta Badog teh herang. Eta Badog teh seugeut tapi edas. Sakabeh gerakan si Badog Kardun si Darman, sakabeh serangan si Badog jeung si Badog Kardun si Darman teh eueuh setek oge anu keuna, malahan mah eueuh anu bisa ngarampungkeun buukna Jaka Sarung. Malahan mah dina tata gerak anu hade anu aneh. Nyaho-nyaho harita, hiuk kedok des pluk eta Badog teh langsung ragrag. Teka nyahoan siet hiuk, laplos hiuk duk des plak des pluk. Badog si Badog geus ragrag nu si Kardun oge harita geus ragrag. Siet hiuk kedok des pluk. Badog si Darman oge sarua harita ragragana taneuh. Tiluanana harita colohok lantaran elmuna Jaka Sarung memang hebat, memang luar biasa. Tiluanana colohok, tacan oge rengse colohokna, tacan oge sadar kana kaayaanna, Jaka Sarung harita geus mendo manten kana dadana si Badog kana dada si Kardun jeung si Darman. Hiuk jebrod, hiuk cekok, hiuk cinebet, dalig deg. Si Badog Kardun jeung si Darman harita ngacarig jaga bangkyung nur ka tukang aya kana dua lengkana. Jaka Sarung teu bejen kasempetan harita sok sanajan manehanana teh teu ngagunakeun ilmu anu hebat, teu ngagunakeun ilmu nu hade Jaka Sarung mah harita ngan saukur nyintreuk kana tarangna si Badog Kardun jeung si Darman disintreuk tapi edas ngagoak harita si Badog Kardun jeung si Darman. Panas. Tetela Jaka Sarung harita ngagunakeun jurus tangan geni eta teh disintreuk sakitu oge menikeun ka ngarasa panas. Si Badog Kardun jeung si Darman poho deui kana jurus-jurusna padahal mah ngawasa jurus orai totog barasewu kunton geni gugur gunung ke karasa tengahna can sapinuhna beda deui jeung si Kajung eta mah geus tuntas kabeh sukomo si jalak mah nya geus tuntas kabeh bari jang nyedot kakuatan guruna nepikeun ka palastrana. Si Badog Kardun jeung si Darman harita gogorowokan hahargungan malahan mah harita langsung tebak deku lantaran sirahna teh karasa panas jeung deui asa koclak bakating ku hebat elmuna Jaka Sarung. Tiluanana gerang-gerung harita barejeng diuk sabada kitu mah golepak kana taneuh udang deui golepak kitu jeung kitu bae.
Hal ieu teh kasaksian kabandungan ku Wandari. Hate Wandari makin bae teteg yen manehanana hayang babarengan jeung Jaka Sarung. Nya dia kalakeun ka sasongkolan kitu geuninganan dulur. Manya teh nu nyeri sirah kalan ka nyebak beuteung sia mah. Sok aneh bae badog euy. Hudang atuh dulur. Hudang euy ieu tarung can rengseh sok hudang. Hudang atuh. Si Badog karunya si Darman teu bisa hudang. Ku sakitu oge menikeun ka nyeri. Si Badog ras inget harita manehanana boga jurus pikeun ngaleungitkeun rasa nyeri. Gibag-gibag wer. Si Badog harita ngagibag-gibageun badana tetela. Ampuh. Rasa nyeri teh ngurangan. Kardun yang si Darman oge sarua harita ngagibag-gibag wer ngan hanja kalala waktosna para kaum dangu jeung kantun kesedayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.